Astagfirullah, ieu nu barodit. Saung aing jadi bahagia. Aduh. Balik ya mah aduh. Rokok Aspro, ah jarami. Di aduh. Ujes, aing ka dieu teh hayang istirahat. Tenangkeun meh tarariis. Wabala. Sebab apal we aing aing di dieu. Ah, jauh nyembuit lah. Eh singa keur naon di dieu? Keur kieu we Bob, niis lah ulin ka saung di lembur Magaraneng. Kieu Bob, maksudna aing dengan ente teh. Aing aya perlu. Aing perlu naon atuh ente teh jauh-jauh ka dieu nyamper. Iya ye, aing mah di pasar ningali sepatu burung. Aing hargana tuh boga duit cepet teu. Aing ente maksudna ente teh pinjem duit. Ampun, meni kudu segala meuli sepatu jeung budak wae. Geus sia mah teu apaleun. Ieu sepatu HD Bob, keluaran terbaru. Di Bandung mah geus usum ieu teh Bob. Budak ngora teh. Ngarongkrong HD mana mah. Tuh, Bob 100 mah. Kurang mah aya duit ge ieu tingali. Tuh, pulsa 50 50 na deui. Geus we kieu ayeuna mah deukeun 50 heula, 50 deui hutang ka urang. Nah, nih gitu jadi urang mah hutang ka ente. Heuh pan kieu Bob. Aing teh panginjeumna cepet. Ente aya gocap. Nya geus ku aing dicopot lah gocap, berarti ge gocap deui nek hutang ka aing. Heuh nya. Heuh nya. Deal. Deal. Deal.